Pengajian, ya umi eueuh. Sekurit ya aman dekat dieu. Can aya bae. Budak bae kitu nya poin kita nongkrong apa ya? Soalnya budak bae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bah, beneran ya sekarang mana kobong? Arek naon bah cenah ka kobong bah? Aing ieu. Ieu mah tangguhan, aman dekat dieu. Abah kan keluar heula. Aman mana? Ah, Apal kas. Serang kayak pokoknya. Dia ngobrol. Ganteng. Ari itu ciri-cirina lah gitu. Bah, pasti lagi keriput kolot gitu tah. Mana kami malam mingguan bah ieu. Oh, ji. Ih, lain ngaji kalau mikiran ngaji. Si Salim. Salim. Kamu siap kawin gitu. Ngiluan bah. Si Roy tah. Rada kebal ku ieu. Bisi ama kesel umi dapat eueuh deui. Mang saya gitu mah ya. Abah berangkat heula ya. Oh. Abah harus kemana? Pengajian. Oh. Nu ade, bah. Mohon, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ulah ka jauhnya. Kamu laju ngacamprang teh kena. Oh, mohon bah. Mohon bah. Kumaha nya? Mana ada pengajian yang malam minggu. Jangan ke mas ya. Bagayaun, boga awewe. Tukang nu boga anjang gitu anjing. Aya kabar tukang gorengan. Oh dading nih bae. Mending kalau gorengan aing non coba. Oh, oh, Li. Anjang aing terbengkalai ya gara-gara nongon ama. Atuh lah cenah saya bisi teh kibai kibai. Amun aya amun urang jalan meh kumaha nya? Oh, cenah pan cek abah ada kita rada ieu teh rada aman. Oh, rada torek. Urang drakor mah ieu ngeun ke jalan ama. Drama naon Korsel. Si kehidupan apa urang? Eh, bro, bro, bro. Urang ngaca bongkok. Nah, itu. Aya aya bae. Karena genek malam mingguan, dak aya kolot mah aya bae. Hese sih. Lain ngadenge-denge pan dek iraha nyampe atau abah ka inan ama. Geuring meureun nu tangan bae. Bukan kabur kena yang nganyang kesel make mun minyak sengit anyar anjing. Minyak misik. Aing geus teu percaya. Mun minyak misik anyar. Oh, enggak pake. Geus balagah yang nganjang, Bro. Kadenge eta. Lumayan nih. Minyak misik aing mau banjir ieu. Minyak Roy nganyang make minyak nu kitu lamun lagi nu ieu teh jeung jarang. Atuh segala we ieu teh aya nu seungit kembang ieu teh Marbella. Oh, eta teh Roy. Pantai bro. Apan ieu pegang mah geus kuncen. Aing. Mah ade aing mah bisi dirajah doang ka eta. Ya pantesan sok ditolakan wae aing. Teu Roy ieu ngomong-ngomong ieu. Ama. Aduh, aing ngomong kumaha nya? Datang itu nyaho panjang bisa berakhir, kas. Eh, lamun cek aing mah mending jailan bae, Lin. Kalau orang si drakor doang kamu. Asli. Eh, drakor naon? Durhaka. Durhaka ke kolot mah ieu ulah. Wah, urang mah maksudna ngalalagaan bener. Lain yo, pan kerok. Di imah umi eueuh. Oh, abah eueuh. Neng eueuh nya. Anjing abah dibawa ka mana ya? Abah apa ama ama? Oh, ama maksudna ka ajak ka wisata malamin. Nonton balap meureun. Ajab-ajab. Goyang lagi kikian. Anjay, anjay. Aneh menipu, menipu. Ripu emang ripu. Aduh, aduh. Geus malena. Malena bener we. Lain naon? Atuh percuma dibawa ka kelabing ge, kurang denge. Patu wajar oge di mana kieu ge. Ngaulang dong lah. Musik anggisan manehna goyang wan. Dong nu kasibat. Aduh, ribu. Eh bisa ngabayangkeun aing mah yakin cangkengna tak orang tulang cingnya pararindah. Aing mah mikir ieu bro, kayak begitu datang abah ka dieu. Urang pan meureun nyapa assalamualaikum kayak mainan ngobrol kieu kayak urang ngajawab urang ngobrol kieu mainan ngajawab kitu. Sanu ribu. Kok kolot sih kitu tah. Urang make toa kana cilik ge. Oh. Kamu naik jalan enggak? Oh lah lumayan lah daripada di dieu joblok be. Urang mending ibadah ieu mah. Oh, urang ibadah menang duit, Pak. Menang kopi bener saya. Budak pernah kali di ditu. Nang di ongkos. Rangkeu. Hai, kemana ieu kaburi? Ka bibir kemana ieu, Lip? Suka mangi-mangi kotok urang. Oh, hai, geura. Cuma diajaran ngaji ku abang. Ayo, Broy. Woi. Woi. Arek ka marana? Kalau gedebog. Gedebog. Telat dia mah. Geus aya gedebogna. Saya balik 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 balik. Abang. Jadi deui menang duit. Karena kena meuli kopi, Roy. Ayo, krok, ayo. Nah, saya lah. Lain ti tadi cinjok bebejana lah. Ih, Yan, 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 Yan. Enak enggak? Baik, pangpilihan ke neng ya, temuan ama, bapana abah. Oh, jadi nyata. Aduh, buat aing di sini. Di geus wayah ke lamun aya ama nya, bejakeun bae. Abahna keluar gitu, ama tidak ka jero bae langsung nya. Oh, ya, Yan, ampun ya. Ayo, ayo, ayo. Aing teu kuat, aduh. Bisa ngabudul. Sadar bae aing ka warung. Kumaha si eta mah. Aing aing tukang madu meuleunan. Wah, aing tukang anak aing. Assalamualaikum. Ya, Mak. Waalaikumsalam, Mak. Mun kolok uluk salam jawab. Tadi ge entos, Mak. Waalaikumsalam. Ayo langsung ka lebet be, abahna keluar. Sidiki ka mana Sidiki? Abahna keluar heula pangaosan. Sidiki. Tadi ge, sebenarnya mah, Mak, abahna keluar. Akan dia sentak songor ka kolot dusun. Ih, ari Sidiki kumaha gitu ngajaran budak bener ieu. Mangga, mangga, mangga. Aing mah ka jero bae lah. Mohon, mohon. Terus ya. Salah di bae aing. Kanan mau ku abah. Jeung lah, aing ka warung bae. Ih, iya Kas. Aduh, Ama tung saya Kas. Bener sih Yan. Oh, liut aing Kas. Jeung ama mah serba salah bae. Nah, nah, nah. Terus itu kurang ditu lah. Kareknya mah meureun Ron. Gua amanah rada. Ada. Rada torek. Iya, kan kan bawaan aing. Guys, guys, guys. Aing aing kobong ya. Ah, gimana deh? Oh, duit aing leungit Kas. 100.000. Aduh, kumaha ya Ron ya urang. Aduh, aing. Aduh, Ron. Ayo, aing katiga mau incu incu eueuh deui. Rek ka mana ama? Ama, eh. Ye. Ngobrol jeung ama sama. Ah, iya anu tadi teh ya. Anu awakna gede. Dusun eta mah. Si Giant Mau salam teh dek ngajawab. Oh, meureun ngagetak bae. Oh, amana meureun eta mah nya. Nu torek, Ron. Anan sia ngalokeun aing torek. Ulah kita gas lagi tuh. Dusun isi iki kumaha gitu ngajaran teh bener. Ama ya abi boga kabogoh tah ama. Tempo adi amana tah. Wih. Erang ieu mah. Anu herang be nyaho. Aduh bae. Oh, erang erang. Ya lain jeung ama, ieu mah jeung kabeh. Geus apa ka mana ieu momo? Tah bolok ulah disoren bae jeung dong dek muara kalapa bae. Atuh sedia-sediakeun kopi aing budak dia eueuh ieu nu nyieunkeun kopi sia mah teu ngarti ka kolot. Ya aing uduk mah. Ieu mah uduk ieu mah endog. Eueuh ama si Neng Ajijah na keur ka Cikambuy tadi. Tadi ama di jalan basana ama doang. Ih cenah doang sarukan. Ih. Kayak hitung wanian eta ama ngomong gitu. Eta tadi di jalan. Sarukan di Hongkong. Atuh, ama dikicupan doang berama. Geus ama mending ke jero bae temuan di jero ke. Aceng meser kopi, ama ka jero, ka jero. Ka jero, ka jero. Ron ron ron. Anjing lah titah nang si Jaro, oh si Jaro mah. Ka jero ama. Jero temuan di jero bae. Ama kok kok kok. Anjing ieu. Geus ka jero bae ama ke meser kopi. Jero jero. Ka jero mah. Geus. Cicing di jero. Keluar keluar. Wah, aing geus ka jero. Kayak beli kopi. Ayo, Ron, si aya apa udah? Ina oprek. Oh. Assalamualaikum. Salam. Salam, Bah. Bah. Si Salim kemana ya, Salim? Salim kapalkeun, Bah, dari nya. Ron. Ron, kemana si Salim, Ron? Yang ngadengin ngapalkeun puisi main apa, Bah? Ari ama aya geus. Aya, Bah. Aya di jero tuker sasarean tadi. Karak nyampe doang eta sigana, Bah. Oh, geus. Kan ngajak ieu ku ge tadi diajak. Sakedeung mah tadi tah ka ieu mana? Ka kebon. Oh, karunya kebon naon. Sok dasar mau bina eueuh di dieu si Ajijang ge eueuh. Tapi na janjang dek diajak hanjang ku urang proy nya. Oh, ho. Saya apa sih lah. Oh, geus abah dek ka jero lah nya. Ah, Bah, mohon, Bah. Aduh, aing serius aing. Dengekeun bubu aman ge diajak. Tadi diajak di di naon sih si Ron? Jelas. Coba ngomong nu jelas. Ron, lah bocornya wayahna we mah. Ulah sok bocor bubu. Lah, padahal mah si anjing henteu jeung Proy ngalalagakeun ama. Ron. Iyalah. Aing bedak deuk ngobrol di Roni jeung ama. Ngobrol ka or ngajawab ka wetan ieu. Henteu bae meunang ariban jeung main sasap dan ngobrol. Geus kawalahan we ngobrol jeung ama mah. Lamun deuleu ngobrol si Roy. Riweuh. Ngomong si Salim di mana ieu? Main sampeun. Cek aing main sampeun Salim teh. Mending ka kobong. Jadi si aya apa lagi cerekanan ayo. Geus geus.